aing wilayah aya di aing kakawasan aya di aing dunia aya di aing Indonesia manu aing jakna siapa ngontrak kabeh ge ah hayang awe nu mana bae siap nu mantak jana mah ngizinan bae kana hotel sebab di jerona pagawean nyana teu kumaha tuh janyana nu sok umplang ampleng ka hotel mah pusan pesen nu bule nu putih nu hideung sakaligeun pesen hayang nyaho jerona kos kumaha. Dah, nantak ayak, tetek kudu jauh ke Jakarta. Ayak dibangun di hotel di dinya deket, ngenjang aing. Tuh, dah, kabeh kau sekarang itu. Nazaril ladzina takhadhu dina. Hiji jelema anu gitu ngaheureukeun ka agama. Tinggalkan. Nomor kedua, jelema anu cinta jasa kana dunia poho ka agama. Tinggalkan. Mendek. Kanjing Nabi Isa da kanjing Nabi Isa mah dua manusia anu anti jasa. Hiji, jelema anti dunia, kadua jelema anti jabatan. Anti kanjing Nabi Isa. Teu eta mah geus anti bae dua manusia eta mah tah. Dua sosok tipe manusia. Hiji cinta dunia malaikeun kanjing Nabi Isa mah. Babaturan jeung nu kitu terus cenah mah ngadawahan da aing kudu babaturan mah. Kecuali nu ngadukung cak kanjeng Nabi Isa, hartana dipake ngadukung jang agama, silakan jang aing babaturan. Satungtung teu pake ngadukung agama. Heh, saing mah jam moal kebel ge paeh cak kanjeng Nabi Isa. Siap ye sisi bewa kanjeng Nabi Isa. Nomor kedua cinta jabatan. Cinta wilayah. Teh, dua. Mantak kanjeng Nabi Isa teh pan pernah haye jelema hayang milu. Pan kanjeng Nabi Isa mah teu boga tempat, sajengkal ge teu boga. Dakwah teh dakwah bae per jam, per detik, per menit, per hari teu dakwah wae Kanjeng Nabi Isa mah. Tapi tetep aya dicaci dimaki. Kaistimewaan Kanjeng Nabi Isa poara jasa aya jelema lolong, usap cageur asal iman ka Allah. Aya jelema lampang, usap cageur. Aya jelema lepra, usap cageur. Komo bangsa kutil mah, tiup pop beres. Bangsa kutil, bangsa doton, babari tamu nges kos gitu. Aya jelema batuk bae, aeron ge, ieu kula cenah batuk bae, tiup, puh. Coba ku urang, kunaon ieu batuk bae, tiup, puh. Aduh manjur jasa, manjur keneh tah ge. Ngan ku Kanjeng Nabi Isa manjur cager ku si Kiai eta mah bae, manjur keneh tah ge. Teu hese deui. Ula deui-deui bae kadinya. Sakita hiji lalaki abdi bade nuturkeun tuan bae dakwah. Ulah, ceuk Kanjeng Nabi Isa moal kuat dakwah jeung ka ulama sebab ulama rasul dibere mujizat, anjeun moal kuat. Ulama anti dunia, anti jabatan. Hiji bae Allah. Moal kuat, ulah milu. Henteu ulama nek milu bae. Hi, ulah. Henteu rek milu bae. Geukeuh amat hayu atuh. Betul-betul dites ku Kanjeng Nabi Isa milu dakwah jangan jadi tukangan Kanjeng Nabi Isa. Wah bih, mantep cek itu gitu. Sesa poe kedua poe kan lapar Kanjeng Nabi Isa meli roti tilu melingan roti tilu pas kebenaran nggih saya tilu cek ke Kanjeng cek Kanjeng Nabi Isa kula salat heula Allahu Akbar nyana juga tukang nu tilu teh dihakan hiji. Di dahar ku jalan lep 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 lurus beres haju nyana milu ngarendeng jeung Kanjeng Nabi Isa kos duh henteu pantah Allahu Akbar nipu beres Kanjeng Nabi Isa salat nyana mah malah salat deui Allahu Akbar ngaleuwihan nabi emang sok kitu ku jelema anu make lipstik mah kasok ngaleuwihan guru geus beres ge cak Kanjeng Nabi Isa urang dahar ke kula 2 rakaat deui waduh cek Kanjeng Nabi Isa Allahu Akbar beres karak ngahari cek Kanjeng Nabi Isa mana roti na ye tah pan dua kamana hiji di dukanya pan kula mau sholat tah ya tadi kukur di dahar ku jana pan kat tukang nyana ngada hari roti blon tuh coba eta kaya Golkar teh gitu tah oko suhe cek Kanjeng Nabi Isa ye tilu pan tilu kamana ye hiji deui iduka pan katingali ku tuan kula mah salat bae digigireun tuan padahal Kanjeng Nabi Isa mah pan jago jasa tuh boho lohiron wa batinan geus kadeuleu ya sakang jadi tes ku aing sia geus urang berangkat
sejeroning berangkat kangge Nabi Isa nyaritakeun kieu hayang nyaho nu ngadahar roti hiji sahanya yang maling roti tadi saha ceuk kangge Nabi Isa duka mun aya mah babuk bae ngeuseuk hebat jasa ngomongnya hebat galuhan kangge Nabi Isa mah pantari sakadar hayang nyaho nya mah babuk bae habek pan ngaleuwihan eta ngaranna eta kos kitu masyaallah. Berangkat deui sagesa berangkat terus lapar sagesna lapar ceuk Kangjeng Nabi Isa kieu tuh aya uncal tuh digerokeun ku Kangjeng Nabi Isa iya uncal tol nyamperkeun ka Kangjeng Nabi Isa mah ditepak doang tuk. Ngegoler tepak deui tuk asak menang manggal nyana ge molotot bae. Cacara hebat amat tuh tadi tuh kudu meuli roti. Cacara ikos kieu mah, ge meuli roti sagala. Ih, ieu mah hayang nyaho nu ngadahar nu hiji saha. Nu mantak dikaluarkeun jajatan ge hayang nyaho. Oh, ku lagi hayang nyaho. Coba ku Gusti tebak coba saha tah. Mun setan-setan mun jelema-jelema cacara teh. Ti kemabek lah. Eta teger kene, eta teger. Ge dilalaga ku kitu ge. Teger kene masya Allah cek Kangjeng Nabi Isa bener-bener ieu jelema tapi diangon bae heh dahar dahar beres dahar geus sebeh geus tepak deui hei tucal go udang deui geus berangkat cukup nyana tercengang kieu babu eta ilmu pohara eta ilmu luar biasa cak nyana teh bo paingan ditadawah orang boga ilmuna heeh. Eta teh hayang nyaho nu ngadahar roti sahanya. Ceuk Kangjeng Nabi Isa. Tambah habek. Lah, ulah diengkekeun kos kitu mah jago si boga elmu. Eta ku tenang jasa. Bangun teu boga salah kayak gitu. Percis kos gegol Golkar kos. Bangun teu boga salah. Nah, kuari nyebrang, model penyeberangan gede mun urang mah sadane kitu ci sadane. Eueuh jembatan. Nah, ieu urang kudu nyebrang ka ditu ceuk Kangjeng Nabi Isa. Ieu atuh kula mah kumatuan bae. Atuh kula mah akeup ka naon ceuk kana. Hayo guys. Ku Kangjeng Nabi Isa ditepak doang cai. Pak. Das cai. Teu oyag-oyagan cai. Ieu lempang, lempang datang ka tengah ditanya. Nu ngadahar roti saha? Lamun ngaku salamet mun teu ngaku ceknya lamun teu ngaku oyag cair nyana ngahuleng we ceknya henteu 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 bener henteu duka teu masa sugan nyaho saha anu ngadaharna henteu berarti kajenting paeh moal ngaku kajenting paeh moal ngaku gengsi teh kos kitu. Gengsi teh kos kitu, pugunya ho di partai TU agamaan, agama bae nu diomongkeun teh. Pugunya ho di pamarentah geus acak-acakan. Beu, ngomong mah bagus bae. Ceknya mah teu nyaho meureun. Nu mabok ambalaya, nu korupsi, nu maling di handap pangan sakadar maling kotok, maling kebo di luhur triliunan. Oh, masih keneh gideg keneh bae. Cek Kangjeng Nabi Isa iya masih kena moal wakang ngabejakeun saha atau tengah tak si kula mah geuy embung teger awet cek Kangjeng Nabi Isa teh teger jasa ieu budak ai geus nyebrang bae kumaha ieu di arahanan ieu nah aya lapangan gede dikorek ku Kangjeng Nabi Isa tek aya tilu batu buledeh sagede hulu di jero hate Kangjeng Nabi Isa jadi emas ya jadi emas sok gede hulu jadi emas apa tilu cak Kangjeng Nabi Isa ieu bagi dua orang bagi tilu ieu tajang ente ieu jang anak cak Kangjeng Nabi Isa urang misah jadi lah geus lah urang babagi eta nu hiji deui jang nu ngadahar roti kula eleh deh cek Kangjeng Nabi Isa sia eleh deh sia ieu nu ngadahar roti muhun aduh tak cinta dunia mah kos kitu tah ujung-ujungna mah atuh kepleset bae kajenteng di wali-wali kajenteng di kiai-kiai ayo lain mah
atuh kanyahoan bae. Kanyahoan bae tetep. Atuh padahal mah nyar ulah ngaku kenya. Ngaku nya hula cek nya atuh ku hayang emas teh. Cek aing na bisa sia bener ngaku. Oh, cenah kula. Ai sia ngaku mah geus tah nu dua jang sia atuh jeung sia nu ngadaroti teh. Nu kula ge jang anjeun tah. Geus kula mah embung babaturan jeung nu cinta dunia embung panti awalna ge. Hiji nu cinta dunia moal beres dakwah cinta dunia moal beres. Gulak gilek baeng kena teu bisa ngomong cau au au au. Sebab geus dikaluhan pan moal beres aing mah teu hayang cek anjeun tadi ge. Hiji cinta jabatan moal aing mah. Dua cinta dunia moal bae. Lamun geus bolos teu hayang jabatan teu hayang dunia milu jeung aing. Guys, tinggalkan di dia. Alhamdulillah. Tuh, ditinggalkan dia, pan alhamdulillahnya nama. Emas, bong, ngebayangkan meli kuda, nyun ima. Uff, iya mah poharanya salamun dijual hiji baik, guys. Komo ayah 27 turunan, nah yang jadi jalan masugi, iya mah poharanya. Kermajana ngalamun gitu, jol, baik. Ayah garong di luar. Pedang ngesikikan, set. Naon eta? Mas. Nusa. Nukula. Lamun sia teu babagi, mun teu babagi. Ieu beuheung tarohana, mun babagi salamet. Sakitu bae aing. Babagi salamet teu babagi, beung. Sanggana teu deuk sugih teu jadi aing. Geus gahayal kuda imah tanah kawin deui malah main geus imah menta salamet bae kula mah bagi sia mangga duaan lain tiluan bagi tilu mangga jadi garongna duaan bagi tilunya sering hiji mohon geus tah jeung sia nu bogana jeung batur aing jeung aing cek kepala garong ngan kieu aing geus dua poe teu dahar cek garong. Nah, ieu mah salah saurang meuli heula. Sangu meuli roti, aing nungguan di dieu bari istirahat. Ayo. Itu mangga cekna teh. Ya otomatis anak buah garong teh ka ditu. Di jalan nyana ngahayal. Aing deuk meuli dahareun lah, geus bae mantep jasa diracun ku aing. Geus jana dahar parae ku aing kabeh. Mantep jasa. Kepala garong geh deui sarua musyawarah nyana di dinya. Cek nya nangis bae ulah hese-hese di mana-mana datang itu nu meuli sangu, nu meuli roti, geus ulah diengkekeun deui urang paehan bae kuduaan yuk. Jadi urang bagi dua siring hiji setengah. Oke, cek jana. Ieu ide bagus ieu. Ya. Geus beres. Ya, sip. Geus komitmennya nah sasalaman aja lain kieu. Buk. Sasalaman ondo eta bos. Telila datang, kluk naik kuda, mau bungkusan tilu nu geus nangar racun. Atuh pan teu diengkekeun deui ya, tadi musyawarah na ge kos kitu. Datang gula diengkekeun deui, ceger bae. Atuh langsung bae, datang, pukul, zat, goler bae. Misah uluna. Tinggal dua anak, orang bagi dua. Jadi berarti hidung sering hijau setengah. Ya, siap, orang balik. Kan membe balik, orang dahar heula. Itu dah lahar heula. Aduh, jadi mak-mak-mak-maknya lapar teh aduh. Tekebel molotot. Oh, molotot kabehan. Pen siap molotot. Mabok. Ayo mabok, yuk. Mabok-mabok nangar racun paeh kabeh. Mas ngagoler tilu jelema marabok kabeh. Paeh bae geus kabeh nu hiji dibunuh, nu dua mah ku racun. Teu kebel Kanjeng Nabi Isa datang deui ka dinya. Juh, pan ngagoler ieu kabeh tiluan. Eh naon ieu? Masna area kene jelema ngagoler kabeh. Mun ajat ka Gusti Allah, Gusti abdi nu teu cinta dunia jeung nu embung dibarengan ku jelema cinta dunia. Kabeneran nuku abdi geus diserahkeun embung di baturan teh kok jadi ngagoler kabeh abdi minta petunjuk ti Gusti aya naon ieu kok jadi paraeh ngagoler kabeh eueuh anu miliki ieu dunia dibere ilham sakumaha tadi tah dunia mah ujung-ujungna mah kos kitu
Tuh nu mantak mah nya atuh urang hayang sakadar sekupi kudu ngajual agama ka Golkar, kudu ngajual ka P3, kudu ngajual ka PDI, kudu ngajual ka partai, kudu ngajual ka kandidat. Hina amat hanya sekedar menghasilkan nu hina, agama nu mulia dijual ka dinya. Nauzubillah min dzalik wa min dzalik. Mantak ayalah ayat ieu. Wadzaril ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa wa ghurratuhumul hayatud dunya. Ulah dibarengan jelema anu ngaheureuy-heureuy agama, nu lalagaan agama. Kahiji, kadua ulah sok ngabarengan jelema nu keur cinta dunia. Moal beres kajen ku kumaha ge? Tinggalkeun, tapi nu rapih ninggalkeunna. Hartina salametkeun diri urang munajat ka Gusti Allah. Tanpa aya huru-hara bageur bae jeung saha urusan itu urusan manehna urusan urang jeung Gusti Allah. Mun dicekel ku kiai ku ustad ku santri nu kos kitu agama jadi tegar. Mun dicekel ku bangsa pemerintahan kos kitu agama jadi tegar. Mun babarengan pemerintah jeung kiai motifna hiji bae agama ulah pake lelecehan Indonesia sadunia bakal pangluhurna. Jelemana panglobana, negarana panggedena, negarana pangmahmurna, haju jelemana apik bodar kos kitu pemerintah jeung kiaina, agama ujianana lain di Mekah nu muncul teh di Indonesia. Mantak nama Syekh Nawawi di Indonesia, orang Indonesia dunia nyahoeun kabeh, Masya Allah. Ngaran Bung Karno sebagai politikus lain sekadar di Indonesia, dunia nyaho kabeh. Ngaran Gus Dur dunia nyaho kabeh. Tah kos karar itu mantak ge ulah hayang urang nasur asal pas jeung Al-Qur'an jeung hadis. Satungtung aya urang di dinya Al-Qur'anan melo, satungtung eueuh los. Cen urang bakal moal diambeuan atuh ke jelema. Teu kudu diambeun ku jelema, cukup ku Allah di jelema nu ngambeuan ge bakal modar. Gitu bae sih hese-hese amat sih. Jadi geus mantep mantak babari neangan nu pinter tapi hese neangan nu yakin. Kitulah dunia. Geus mantep jasa kiai magahan ngaji boga pondok pasantren. Muridna geus bararisa salat, belajar dinyana nu tatadina wudu terapih jadi rapih, nu tatadina salat terapih jadi rapih, nu tatadina teu ngazakat jadi ngazakat. Berarti kan kiai lain sambarangan, aya ikhlasan kajen ku kumaha ge. Ka dieuna osok dibabawa dijemput ku camat ka pendopo, kitu kan? Terus terus ka belah ditu terus ka ditu kan ngaji di nokos kitu mah otomatis ku teu meunang kasinggung ngabagus-bagus nu jore italah di dinya ku Gusti Allah dicoret sia ku aing di nonaktifkan ih puguh barang jore Gusti kan kudu dibagus-bagus bae puguh bupati teh goreng urang kulantaran geus kabeungkeut ka ditu teu bisa ngomong jelas dibagus-bagus bae ku urang teh urang jeung gubernur lantaran geus kabeuli ku gubernur barang jore dibagus-bagus bae komo nu ku ari mah barang bau. Saya suri ku sungarti. Bareng jeung presiden urang. Ayuh, aya presiden dirinya. Urang titah mulu dan titah rajaban ngaji atawa urang tetep bae kudu bae ngalem kanyana. Jaraja mah kudu di alem bae. Barang goreng di alem cak Allah ku tolol-tolol teuing sia. Ku aing dibere ilmu Quran, ku aing dibere ilmu hadis tapi sia teu bisa ngajelaskeun. Gas, ku aing moal dimangpaatkeun. Teu mabruk ilmuna. Masyaallah. Mantak atuh wayah, wayah jeung pamarentah wayah nyinggung-nyinggung ala kadar seetik mah supaya nyana teh kapikir tuh. Oh cenah kiai aya deuk masur mah teh loba nu jadi raja teh. Teu jarahueun. Yeuh, dengekeun. Lamun urang geus jadi wali deuk di mamana ge cicing heg, deuk jadi lurah, deuk jadi camat, deuk jadi bupati, jadi presiden geus jadi wali mah sebab urang anti dunia anti jabatan. Eta mah hanya sekedar anugerah Allah.